Sawur Sayyidina Ali, tarawih saum kahiji, dosana bakal dipicen, siga waktu dilahirkan. Dina malam kaduana, laleng itu sakolotna, tegesna ibu ramana, anu iman duanana. Malam katiluna pisan, malaikat gegeroan, prak amal gerang awitan, dosa mah gesee pisan. Tarawih malam kaopat, jiga maca kitab opat, Taurat, Injil, jeng Zaburna, Al-Quran ganjaranana. Tarawih malam kalima, ganjaran sholat utama, di Masjid Mekah Madinah, di Masjid Aqsa tersalah. Ganjaran malam kagenep, dibere ganjaran lengkap, nu tawaf di Baitul Ma'mur, di tempat goib nu luhur. Kayu batu jujukutan, reyang pada pepentaan, ka Allah pada nyuhunkan, dosa jalma dihilangkan. Tarawih malam ketujuh, ganjaran pahlawan teguh, ka Nabi Musa mantuan, ngalawan Fir'aun Haman. Dina malam kadalapan, ku Allah rek dipasihan, teguh subur bari alim, seperti Nabi Ibrahim. Dina malam kasalapan, bakal diberi ganjaran, ni'matna ibadah lir Nabi Muhammad Rasulullah. Tarawih malam sepuluh, Allah ngarizkian ampuh, kabagja anu tepegat, bekal di dunia akhirat. Tarawih malam sebelas, dina maut mual rewas, bijil ti dunia dirontok, jiga baheula keur orok. Malam nu kadua belas, di akhirat bakal bengras, raraina bakalnya angan, lir bulan opat belasan. Tanggal katilu belasna, datangna poe kiamah, moal mendakatu genah, sumawan mendaka susah. Kaping opat belas sholat, nyaraksian malaikat, ieu jalma tukang sholat, pamugi ulah dilaknat.
ke-15 tarawih, para malaikat kabeh arasy kursi sadayana mangmentakeun hampurana. Di malam ke-16 nu sholat dibere bebas, tina raka bakal bebas kana surga asup bebas. Malam 17 bebas ganjaran TCCEPAN, ganjaran Nabi sakabeh dibikin kanu tarawih. Nakaping 18 malaikatnya urjelas, dosa ibu ramah hidup jeng hidup kes langit kabeh. 18 mah tangtos ningkat derajat di Firdaus. Dina kaping 20 ganjaran syahid patuh. Di 20 hijimah Allah mangdamalkeun imah, di surga na imah mulia didamel tina cahaya. Kaping 22 poe kiamah sawawa, salametina pakewuh temendak susah jeng ripuh. 23 nama Allah maparin hadiah, hiji kota anu lega anu tempat na di surga. Kaping 24 mangka diberi karomat, 24 warna doa bakal diijabah. Kaping 25 persenan anu utama, mimiti mautna subur moal aya siksa kubur. Kaping 26 diberi ganjaran rangkep, 40 tahun nikel ganjaran ditikel-tikel. Kaping 27 waktu nyukang bakal ampuh, ngaliwat nyukang nahiber siga kilat anu nyamber. Di 28 pangkat na teterekelan, ku Allah bakal diangkat di surga 1000 tingkat. 29 mah Allah maparin hadiah, persen 1000 kalian haji nu ditarimakeun. Kaping 30 pisan Allah langsung sasauran, tuh daharna roti surga tuh kusaina talaga. Jeng hidup di aku pisan kanggo anu nang tayungan, jeng hidup engke diangkat abdi kami anu taat. Kitab duratu nafsihin
ngawawarkeun arah tigin ngabibita umat Islam akhirna wallah.